Pangandaran punya cerita. Jo siap-siap. Bare ka mana? Aisan, ka Pangandaran ieu teh aya teseun gogog. Ka mana? Ka Pangandaran. Waduh. Tanda gaya we atuh alit mah. Aya teseun. Aya teseun teh urang teh luas hiji. Nuju viral kitu di. Viral ah mulak dongeng nama bat nyamuk we kumaha bat nyamuk. Wisata ieu mah nya. Seberapa jam ya perjalanan ya? Lah, perkiraan 2 jaman. 2 jam. Healing lah sama suri bahasa yang gaul tuh. Nah, Matri. Nah, Matri. Sogo kok yang bodas? Yang bodasnya. Siap. Ayo ah, gaskeun. Sampai ketemu nanti di lokasi, teman-teman. Yuk. Pada ngalah lah iya iya tongong Sinang Kerta pemayang ya pemayang Sinang Kerta mung limaan lokasi mah di pemayang tengah-tengah lah ke Pangandaran mah pertengahan karena 2 jaman deui ke Pangandaran kan lokasi pemakaman mah di pemayang. Terus dugi Aisan, lo suhun nih atas duginya. Tuh tutun si A, sang asa dari tuh tak dari. Ini rencangan Aisan, mau kontekan sang Aisannya. Di mana itu lokasinya teh?
Ciberem. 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 Sinangkerta. Cikalongan. Sinangkerta apa Mayang? Pemayang. Pemayang. Iya mung dua kecik teh. Hari itu nu saha itu sami? Sami mah sami. Mari diola ah siap. Ya mah kicik kene ah. Bulanan. Ya khusus kana dedes atau kumaha? Dedes. Kana dedes, khusus kana dedes. Tapi sacana dina dedes atau kana bagong lagi? Nah, kantos. Oh, kantos dina bagong lah. Seueur di dedes. Nang lumayan. Siga namanya ada terakhir nomor 1 pengintan. Entar ya boleh dia. Ah, mun moro dedes satu di iya gede kan. Di ledek lah. Terus orang suka dong bagong. Padahal mahnya ada samis nyoranya panting. San si kana mah dia pagal itu kan ada des dia dengan dia nya. Ah mulit cenah. Mah seincak-incak. Kelencangan terangan eta mun dedes antos we. Ledek. Ledek lah. Dan lah salam satu hobi sami nu di kukutna kicik. Sorana nyorana sami salam satu hobi lah. Kumaha itu tuh lanjut ke lokasi wae. Nah, atau ngopi heula. Ngopi heula, ngopi heula. Ngopi heula wae nya. Siap, siap betul. Yuk. Sudah sampai di lokasi. Lanjut. Kurang mapayan. Manawi. Deet ka biturna. Tos ka bitur tuh. Turun ke sawah. Halangan tong sina ka jalan. Tong sina ka jalan. Hanya tia, hanya tia, hanya tia, hanya tia, hanya tia, hanya tia, hanya tia. Tuh undoi ke sawah. Wah, iya mau hanyat sawah kio mah, mau hanyat sawah naga kio, terus muntas jalan, muntas jalan ke kidul sawah. Sawah-sawah. Itu teh kapanganaran kali itu teh. Pangananaran itu teh. Pangananaran. Pangananaran caket ah. Sekitar setengah kiloan deui pangananaran. Di gunung teh ditu. Turun ke sawah. Ah, geus moal hanyat geus kieu mah. Sawah kocak aplak-aplak kieu. Tah ieu berburu sambil wisata teh. Oh, ieu mah mantap. Mantap ieu mah tuh. Wih, teh dia langsung mantai teh pangananarannya. Pangananaran wih langsung. Aduh. Dedes kumaha teh Kang? Dedes kumaha? Can setruk mah teureun dedes mah. Heeh. Dedes mah teh setruk mah teh aweureun eta mah anu kitu mah biasana mah lempeng terus. Kudu setruk heula gitu. Setrukna. Lamun cara bulan mah kan naik. Naik, naik cara bulan, naik. Untung aya balageur ieu gaduh parena. Ngesanyat satu mah ngesanyat. Oh iya. Motor, motor. Eh, tunggu kau.
hanyat deui tuh. Hanyat deui. Lu ngitun di dia si polet asup ka dia kan coblok geus diangkat geus diangkat teuing si tapi ganti moal ka dia euy sok kitu tah hulu na hungkul teuing mah kalamu ka mah euy jeung aya mah urusan ka dia mah heeh tewak lah we jeung aya mah urusanana mah balik tewak lah we terus namun tuh iya bakal mecel ke sawah deh bakal nanti cerita deh des asup deh ke perkampungan iya mah di pangpanan nguk picik belah dia namanya tah kalau mur pisan nah eh cik ngeda bye ngeda at at iya bapak nyerah nak kakak dia bye bakal ngasih macel ah muntuk gitu eh mau ke sawah deh ngerti penak deh di sawah tuh lintas deh jalan ke Palikaler. Nyat deui. Dedes A. Kebitur deui tuh, kepenak deui. Sipangpana namanya. Kemana? Tuturkan Osan. Si mantri pang nelpon ke si mantri di Cibul di sawah. Tuh ya kadieu sia haji nya, satu. Puguh weh iya mah udah ganu pertama kuru kicik jeng nu bujang mang panan itu nu seueur ngabitur deui nyamper di jalan tuh kakaler nu tuh nu rame mah itu ngan satona nu enggal sareng tadi. Mantap. Mantap.
ngaran di desna, aduh nabitisnya mulit nabitis, bingung itu ngudak, iya ngudak kira pengen pasti sampai ke bangkai kira. Ay tadi teh nu ngabitur pertama teh belah mana, A? Oh, tadi mah pas kidul. Nu pertama mah nya. Jadi muter pertama. Nya. Bakal dinukio lah. Bakal minang pamangga jeung sato. Benang. Dapat. Sampai ke bangkai. Di mana Pak Isan? Pangandaran punya cerita. Punya cerita. Mantap. Mantap. Itu hiji deui, tuju. Kusi kicik jeung si bujang nyagak. Ayo ah, ka ditugaskeun deui. Yuk, nyambung deui ka si kicik jeung si bujang, can lesot itu mah. Kurku dua da. Ditaekeun kana rumah leungiteun elalet udah ganteu kaparet deui acan kaparet deui istirahat lah tos jam 12 oke dilajeng deui yuk. Lanjut mapayan deui sigana mah aya larat tuh nu jadi pangpanan keneh. Ada mistis ieu teh. Menak siga tilas bangunan ieu mah. Tuh. Siga bak deui. Kang, punten abi meroh di sawahnya. Punten. Wios, Kang. Teu naon. Wios. Mohon. Nuhun, nuhun ya. Asal teu kayak digalai dapurana naon. Mohon, mohon mangga, mangga. Kami kada hiburan atuh. Kok samungkeun anjing diajar mah samungkeun. Oke itu satu.
duduk manis sila ipis laib. Dipulangkeun, dipulangkeun. Yakin ya mas saklek dedes. Dipirsa ngeceak deh. Nah, macan geus turun deui. Ayah apa aja deh mah, laib ah. Laib tuh dua. Sok. Eh tak suka nanti macam. Tak eta apa? Hah? Eta. Eta. Jeh nah. Beli jadi dia kesalah yang tinggal itu. Si. Kadinya apa potongan? Kadinya apa? Yang sawah itu kadinya apa sakalnya tu? Tuh, tengah bus penuh macan dewa ya tinggali. Hirupan, hirupan san. Kenging, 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 dedes kenging tuh. Lapak bolu Pangandaran. Kira kali ya jang. Nya hirupan, tau dicekek. Bener hirup. Iya sih. Pangajumkeun ya sih. Kumaha ya sih pangajumkeun. Nah iya cuma tak. Mana ya? Bisa mana? Tuh, kok cetetan di sana. Hirup bang, hirup. Iya cuma. Atau saya leres gitu. Terus belum saya kicik lagi gitu. Terus tuh, terus tidak apa. Kenging atos berapa poin? 2 poin. 2 poin. 4 poin. Alhamdulillah. Ada ri nuhunnya. Nuhun bisa ada ri tongkap pokok ada ri. Lapaklah mantap pokok nama ya malah. Oke teman-teman. Cukup sekian video kali ini. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Terima kasih. Yuk.